iya bang, sayang murah. Aduh, sia kunyuk dulu iya anakna tilu. Itu mikir pisan babal. Murah kita mau murah. Murag-murag kan paling kadela di alaku sia. Murah. Karunya-runyaeun sia teh. Sakalian di lebaran kehet anak indungna teh ngumpul teh. Ayo nu besok ngumpul gitu. Sarua wae lebaran atuh. Goblok itu sia. Berarti puasa sarua. Sarua atuh. Ibarat sia, ya. Gableg anak ek lebaran. Anak sia dicolong ku aing sia rek ngamuat. Ngamuk atuh. Ha sarua manuke. Mikir atuh sia teh. Oh, apa tuh?